Haji. Urang teh rek ganti banget. Eh salah, banget diganti. Rek ganti rambut poho. Tapi ganti rambut jauh ke Kota Batu. Tapi kumaha nya boga duit. Kur cepet-cepet nak. Naik angkotnya ah. Kumaha nya? Ah, aya sepeda si Bolen. Kumaha mun naik sepeda kuari siganya. Ah, mentog. Kumaha nya? Aduh. Sepeda leutik oge mi ampun boga awak gede ge. Eh, rek dipake teh sepedana rusak. Kumaha nya? Ih, kumaha nya? Tapi cara rapi ieu teh tos uih ti desa. Tapi aya tugas ti desa piwarang nagihan kanggo Agustusan. Kumaha nya? Baiklah. Bu, bari ka mana? Aya naon sih Yayan? Bari ka mana, Bu? Bade nagihan. Nagihan naon? Ieu kanggo Agustusan. Kapan ibu kan ieu teh pandemik, Bu? Pira ku anang Pan karunya nagihan. kamu kali ieu aya teh aya Agustusan mah biasa tos biasa sok Agustusan. Jadi kumaha nagihanna teh unggal minggu? Nya unggal minggu. Jadi ayeuna mulai teh ayeuna? Nya teh ayeuna ayeuna teh. Si ibu mah atuh kan urang cara aya duit, Bu. Kumaha Atuh atuh? mungkin we tiasa da tiasa tempo ieu ieu mah. Oh, ya udah atuh. Dua, Heeh. dua sasi gitu. Oh, ya udah atuh heuh engke nya Bu nya. Ah, teu nanaon teh aya ayeuna ge da mungkin tiasa ieu. Heuh, cara acis teh urang teh nya. Nya teu nanaon nya Heeh. cia ya. Ya udah kan tuh, Ibu. Nya mangga. Ayo buru bareng, Bu. Iya. Bu, Assalamualaikum. Nagihan heula ah, ka tonggo ah, loba keneh soalna ieu. Awas. Wah, ieu sepeda mah kewerengan ieu. Suku aing nyeri aduh. Nyah, senda jepit. Pegat. Ari maneh kunaon, Aco? Ngubruk ieu duh oreman sepedana. Aduh. Ih, ari maneh. Heueuh. Ari mamah aya teu? Eueuh da bari lagi. Ka mana? Ka tonggo. Ih, antar ibu yuk. Ka mana? Kurang nagihan Agustusan. Ya geus sabu tuh. Ayo. Aduh jauh nih kan, motong jalan we lewat dia, lewat komplek ah. Iya aing mah model bob kieu alus teh nya. Aduh, mana bolu mahal, mana potet kieu deui ah. Terus ah balik. Ih, ka mana nya si Muna? Oh, eta tah tah tah. Aduh, Entong. Ai maneh keur naon entong? Kegituan. Sia mah ngan wae. Buru balik-balik ah. Balik mandi buru ah sia mah. Ah, itu aya ayunan, aki ayunan heula ah. Ah, resep aing pas leutik mah dina karung ieu dina ieu beusi ieu. Ngeunaheun dengan ayunan teh. Udah dong, Kak. Ah sia mah. Ban bebolokan wae bebolokan wae. Anjing jenuh keur naon kolot-kolot kos budak. Jenang. Naon yan? Resep keur naon? Ayunan ya. Si Nora bener sia, lembur sia. Geus main balik heula cik jadi deh. Cik teh heula nya. Wah nya. Mana mah Nora? Kan ya ngeunaheun. Ih, ari sia mah. Ih, bener-bener kolot-kolot sih mah. Hayang kan sia mah. Hayang. Coba awas lah coba ngeunaheun tuh sih Siapa? kos budak. Coba sih mah. Ah. Aing kos kieu, naon kos kieu. Kok aing dorong ya? Kok aing dorong. Ayo, bro. Ih, aing udah resep. Ah! Kenceng-kenceng, kurangan aing. Aduh, aing. Hidup itu ngeunaheun yuk ngobrol ya. Siapa ah? Aing. Aing tar, aing tar keur Agustusan. Tadi urang teh kabeh banget Bu RT. Apa Bu RT? Heueuh, urang aing corona kieu. Ngayakeun eta Agustusan. Lieur nya eta teh. Heueuh, kan cenah teu meunang. Kumaha nya atuh nya ih aing mah. Aing mah kitu da. Tadi tangga aing. Lumayan. 10.000 saminggu salama nepi ka Agustus. Bayar. Henteu aing, pan aing bayar hutang ka sia. Oh, heueuh, sia boga hutang ya ka aing. Heeh. Oh, terus. Ingat nih sia boga hutang. Aduh, kudu inget sia teh kan aing janji ih, kita mah best friend kita mah. Oh, Bener nggak sia sih? best friend tukangon mah. Nuhun ya Yan, hutangna geus Heeh, dibayar. pokokna mah engke aing mun arek minjem deui ka sia nya heuh sama wari heuh. Oh, lamun aya. gitu-gitu amat aing mah. Geus ngomong-ngomong, ieu dinaonkeun buuk? Atuh lu lihat gak di Bob Nungging? Aing nanaonan. Arek lebaran haji atuh kudu ngagelis ya Mayan. Ih, Semua ngagaya lebaran haji. Terkecuali lebaran gede, sekarang lebaran gede mah sareng ngagaya sakumaha ge tamblongan tarik gitu. Semua buuk sareng dibotakan gitu di masalah. Ieu mah lebaran haji. Ah siapa sirik wae yan hirupna atuh teuing. Kuah duit-duit urang atuh ih. Bisa ngambil ya? Aing masuk aneh. Bu. Ada ke mana deui, Bu? Ka itu tuh urang ka belah kidul nya, pan loba keneh nya anu Ya, geus atuh, Bu. layarnya. Heeh, ayo. Nuhun ya Yan, geus bayar hutang. Aduh, ayo Bu RT temu itu. Ih, heueuh, Bu RT dong. Kumaha tuh? Sama kita tagih. Tagih dulu, tagih dulu. Eh, kabeneran kapendak jeung emang. Kunaon Bu RT? Ih, eta teh arek nagihan ajeun Agustusan teh ya. Banyak teuing corona kira Agustus. Barudak ipan biasa sok aya Agustusan ayeuna henteu pan karunya teh barudak kumaha. Corona atuh kumaha corona? Keun bae na ka eta we. Emang baraha di? 10.000. 10.000 cenah nuntut ieu Iya, corona. Buru bisi arek dicatet Ibu mayar heula. Kumaha atuh ih, cok kucing heula deui nya. Heuh teu nanaon sabaraha wae heula. Tapi tuh Ya, ya tuh geura mayar. Aing teh, sia teh, keun aing mah minggu hareup. Tah Ceu Yayan ge encan tah kuduna mah geus mayar minggu kamari eta teh Ceu Yayan teh. Wah, si ibu mah ih, Bu RT mah sok lieur ah. Geuning eta jeung enong aya mayar hutang mah nya ka ditu aya. Saha? Allah, Kan ari tadi urang ngadengi meureun di dieu. Lain, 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 itu salah. Kan ieu meureun ka Bu RT. Aduh, Eta mah kageura kabur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, naon Bu RT? Ini biasa nagihan. Nagihan naon ieu Kanggo teh? ieu kanggo Agustusan. Masih kene pandemi corona. Ih, pan ieu teh karunya ka murang kali atuh teh aya Agustusan mah rame-ramean Oh, lah. gitu. Atuh makanya ya ngaduhna sakieu atuh. Atuh sabaraha wae da masih kene manjang ieu Oh, engke atuh tiasa. sakieu lah nya. Nya, Ah. catetnya ku Nya. Ibu. Ya, sami-sami, Bu. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, naon Bu RT? Biasa Caca ieu bade nagihan. Nagihan naon ieu teh? Ieu nagihan Agustusan. Agustusan, Heeh. pan corona meureunnan. Pan kumaha atuh aing murang kali teh aya Agustusan ke karunya Oh, narua. gitu. Berartos sadinten. Eh, saminggu. Eh, saminggu 10.000. Oh, 10.000 nya tuh ieu naon Tapi heula? mungkin jaga jarak we nya. Oh, jaga Murang kalina jarak. nya tong Pakai masker? Nya nganggo masker atuh ibu-ibuna nya. Eh, atuh nya. Nya hatur nuhun nya Atuh ieu. sami nuhun, catet Ibu-ibu tong poho. dicatet nya. Nya, Juna. Arek meuli sayuran ah, mumpung pere di imah. Heeh. Ah, balik ayeuna mah ah. Ah, capek heula ah, istirahat heula di dieu capek tos nagihan sorangan si Acong eueuh geuninganan. Eh, itu aya Ma Ona nya. Sakah nagihan ah ka Ma Ona. Bade ka mana? Arek ka itu meuli sayuran namahan sayuran. Lah ieu teh bade nagihan kanggo Agustusan. Nagihan naon? Agustusan. Agustusan sabaraha kan saminggu teh? 10.000. 10.000. Nya. Oh, tapi na ieu aya 5.000 sawios. Nya wios Ah, teu nanaon nungkutnya. mah, tapi pan karunya ka murang kali Oh, nya. padahal mah masih corona keneh eta teh. Karunya ka murang kali ieu teh aya Agustusan teh. Oh, Urang mah nya. urang ngaleungitkeun tari paranti kitu Oh, lah nya, kitu nya, nya. nya, nya, Hatur nya. nuhun ya, Ma. Nuhun, sami. Ku abi dicatetnya. Nuhun, mangga atuh. Mangga, Ma. Ah, atuh ieu barudak aing mah teu ningali ngalewat-ngalewat acan eh. Assalamualaikum, enggak? Eh, siapa wae? Eh, goblok. Murah gak? Tadi yang teu milu jeung ibu-ibu, ibu RT nganagihan non duit Agustus. Eh, si diajakan teu milu. Ah, kumaha? Agustusan. Heeh. Si Mamat ka si Mamat? Eta nyaho ieu ge aing ngadagoan teh tadi mah eueuh nu hiji-hiji acan nyarsi hungkul. Duh, aing si Mamat. Tangannya ka belah hareup gitu. Arek. Ayo. Wah, si Mamat tuh. Kok Nya si Yayan teh lila ngajakan belanja ka Cibeureum tapi can datang-datang. Eh tapi anehnya si Yayan ngajakan belanja ka Cibeureum teh belanja mahal. Ai maya Agustusan teu bisa. Dasar jama gede wadul. Nong, Oi, lila atuh Yan, keburu dia. Kumaha? Jadi teh belanja teh. Jadi Emang kudu itu ngaredahan eta balanjana. Marahal teh ya. Ih, sia mah marahal marahal aing mah cetil cetil cetil. Eta kumaha Agustusan sia teu mayar. Ih, sia mah yang penting mah aing mah ayeuna mah aing balanja we heula intinya Agustusan kitu kan. Ih, naon sih? Penting teh penting sia teh corona kieu. Boneka, Ratna bukan boneka. Ratna bukan boneka. Lihat laut sama mama tang ding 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 dang. Dede sama mama ngeliat laut, indah kan? Aduh, nggak kerasa udah 1 tahun balik lagi ke kampung ini. Aku main dulu ah. As hareudang lagi. Ini permen atau kipas ya? Aduh, my God, jatuh-jatuh segala. Ih. Ulin mah ka Pasber. Siapa jauh amat ulin teh ka Pasber? Aing teh sieun aya di dieu ulina aing pauri tagihan ieu naon dititah ku Bu RT nagihan duit 17 Agustusan sieun aing. Gua ka Pasber, jangan si Mama teh. Mat, ulin mah ka Pasber. Ih, sia mah ngajakan ka sawah maruah sia mah. Ka Pasber lain ka sawah ih. Bur ka Pasber mah wah ulin sia keur ka kamari ngajakan ti kamari hayang ka Pasber, ari aing ngajakan ka Pasber enak ka sawah. Ka ceting ah. Ayeuna ceting ah di. Aing teh mau duit sia mah. Ih. Ngateng. Tah. Nah, ulin mah Pasber. Kana duit banget sia ngadenge ah. Dong apa bang bu ka Pasber sia. Lu. Gantian atuh Comel. Heeh, boleh. Hei, Bapak, Bapak, gantian atuh urang teh. Eh, sia gendut-gendut hayang ada tah. Hai guys, apa kabar? Apa kabar? Baik. Kita main yuk di sini. Ayo. Bukan boneka, Ratna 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 hahaha. Ih, itu aya si Ratna dan Comel. Tenang kunaon si Ratna? Galak sia teh. Ah, aing mah teh sieun. Hei, gemlong jumbo. Naon? Minjem aing.